Ayeuna geng urang geus terkenal ka mana-mana. Ku ayeuna kitu urang tingkatkeun deui fisik urang ngameh leuwih kuat. Siap. Sumanget atuh. Siap, Kang. Tapi samemeh urang latihan fisik, urang rek ngajukeun heula pertanyaan ka maraneh. Siap, Mang. Maneh, Siap. boga kabogoh teu? Siap, Mang. Boga. Lamun kabogoh maneh salingkuh maneh dek kumaha? Siap, Mang. Izin. Rek neangan deui weh. Naha neangan deui. Siap, Mang. Izin. Keur naon mertahankeun anu sidik teu nyaah. Lamun masih loba anu nyaah. Oh, hop, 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 hop. Lanjut. Maneh boga kabogoh teu? Siap, Mang, boga. Lamun kabogoh maneh salingkuh maneh dek kumaha? Siap, Mang, bodo amat weh. Naha bodo amat. Siap, Mang, izin. Urang loba duit. Awe mana nu embung ka aing. Hop, hop, hop. Lanjut. Maneh, Siap, Mang. Maneh boga kabogoh teu? Siap, Mang, teu boga. Naha teu boga. Siap, izin, Mang. Sampai. Oke. Ku ayeuna kitu urang tingkatkeun deui fisik urang. Lah, Mang, nah jual cileun. Lain anjing. Aduh gogoroan anjing. Maneh, Siap, Mang. Lamun kabogoh. Boga kabogoh teu. Maneh boga kabogoh teu. Maneh boga kabogoh teu? Naha neangan deui. Siap, Mang. Izin. Keur naon mertahankeun anu sidik teu nyaah. Lamun masih loba anu nyaah. Lanjut. Aing hayang seuri Naha neangan deui. Keur naon mer heula. Oh, siap nah. Siap izin mana? Anjing. Hatur nuhun kasadaya baraya anu tos satia ngabandungan ieu video anu teu rame, semoga makin seueul seueul dan seueul. Salam nyaho, sampurasun.